kalau waktu isa aku di sholat isa itu beda hari ilai tak itu budak budak raka kakolot mah dia omongin itu kakak mewe yuu batu aja kena mata lama tahan lain sedih lain nyeri hati nyeri hati.
hadayat nak. Nungarana ibadah yuk. Hiji anu bakal ditanyakan diau magia mah nyata sholat. Baruk. Takut gitu nak mudah-mudahan. Urang sadaya nak. Khususnya urang mana di telmur teh. Cipalai mah. Astaga. Paingan tadi aya di handap ngaleon. Oh, cipalai eta teh lepas mah beuleut. Rarai. Tah, urang Ciparai khususna di mana we dongkapna mudah-mudahan dongkapna ieu rombongan emak di Blador. Mudah-mudahan singa jantan kenlan dong pang bebrah manah panglipur kamu dina bobon jakat ya mudah-mudahan singa jantan ken ajakan ulah mika ngajantan ken ejekan sing aya mangpaat na utama nama sing kahibur kange bapak Haji Eman mudah-mudahan naun anu dipiharap naun anu di kahoyong dina manana sing kalaksana mohon amin atuh panganten sareng keluarga besar di dieu mudah-mudahan sing diparenyangkeun yuswana barokah rejekina sing dijauhkeun tina balahina.